Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamirsa tepang dangu deui sareng simkuring Mang Oleh dina dongeng Sunda anu genah merenah tur tumanina. Dina danget ayeuna simkuring sejam midangkeun deui hanca dongeng Sunda anu katunda dinten kamari anu janten judul Ebod Jago Tanjakan episode 30 mugia ieu dongeng anu sejadi pidangkeun ku simkuring teh janten panghibur kana kalbu oge pang beberah kana manah. Yuk pemirsa supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Hayu urang dangukeun sasorangan kumaha jucungna ngeunaan Ebod Jago Tanjakan episode 30 teh. Yuk mangga. Raden Barakatak bungah pisan dumeh manehna geus leungit tatuna nu karasa kumanehna ge kanyari dumeh peunang panarajang ti Ebod teh 100% malahan 1000% geus teu karasa pisan geus kawa sabihara-sabihari deui geus teu karasa eungap nyari oge leungit getih nu kaluartina bibir ge geus eueuh eta mah getihna ge nu tadi ngalembereh kaluartina bibirna geus diusapan geus dilap ku leungeunna. Hatur nuhun lagi. Hatur nuhun pisan. Hatur nuhun. Cek si Raden Barakatak kitu teh bari nyekelan kana bajuna Aki Otong anu nyusutan leungeunna dumeh tadi beunang getih tina bibirna Raden Barakatak anu ngadon suntangan. Nya apa ya ngus eta getih bisi kana leungeun Aki deui kana baju atuh lepaskeun leungeunna Ocek Aki Otong manehna teh bari ngepaskeun leungeunna Raden Barakatak anu nyekelan kana bir kana bajuna Aki Otong. Sebod anu tadi nempokeun ka arah Aki Otong oke kasih Barakatak tuluy ngomong. Nah, kita ngesager dan Barakatak kana mah maneh. Nya, ngesagernya geus teu karasa kumaha-kumaha deui na. Ojok Sebod manehna teh nanya ka Raden Barakatak. Nya, geus teu nyarieun mah. Aduh hampura pisan hapunten pisan. Abi tos lepat. Hapunten pisan. Jang Ebod hapunten. Aki Otong hapunten oge. Ngecek Raden Barakatak. Bari pok ngomong deui si Raden Barakatak teh. Aki itu rai abi tacan. Rai abi tacan lagi. Tacan di kadonya. Ocok Raden Barakatak kitu teh bari nunjuk ke arah Raden Barakatak anu masih keneh nangkarak bari nyekelan sukuna bari kumaragung keneh ku jempol leungeunna nunjukna teh. Nyaho Aki oge. Nyaho Aki ge apa ya cam. Cek Aki Otong bari manehna nyamperkeun ka Raden Barakatak. Ya, ku Aki ulang di ubalan. Aduh, kadonya pisan. Syaratna nya tong hilap tulutan syaratna. Naon tah? Tong ingetkeun syaratna. Lecek Aki Otong nanya deui ka Raden Barakatak anu masih keneh kaya nyarian sukuna anu pites tulangna teh. Tok Raden Barakatak tanembal ka Aki Otong.
Mohon mohon kayak jomponan pami tos damang. Cek Raden Bareket teh kitu na teh nembana balik pacampur kurasa ngerasakeun kanyeri dina sukuna. Sanggeus kitu teu kungsi lila Aki Otong teh kunyem-kunyem mapatkeun jampayana. Teu kungsi lila hurung deui leungeunna teh nu katuhuna. Dituturkeun ku kaluarna haseup warna bodas tina dampal leungeunna Aki Otong. Sanggeus kitu ditempelkeun leungeun Aki Otong teh kana suku na Raden Bareketek pas nu dina tulangna anu pites. Mitina mah Raden Bareketek teh reuwas ngeunaan kajadian eta teh. Udah langsung teh meureun ngalaman langsung di ubaran eta tadi mah sempat nenjo teh ke arah lanceukna ayeuna mah ka diri manehna. Asalna mah karanya nu karasa ku Raden Bareketek teh aya nyeri saeutik. Tapi teu kungsila teu sadatik-detik acan eta mah. Les kanyarina teh leungit. Tur katempo sukuna anu bingkeung teh dumeh potong tulangna. Katempo geus lempeng deui kawa sabihara-sabihari. Tur dibarengan ku ngilesna rasa kanyeri nu karasa dina sukuna eta. Nuhun Aki. Nuhun Aki. Cek Raden Bareketek kitu na teh bari manehna geh ka dieu anu tadina nangkarang hababengkang teh. Bari masih kene mencetan sukuna nu katuhuna nu bieu tas diubaran ku Aki Otong. Aya Aki Otong masih kene cingogo manehna teh bari neuteup kana panonna Raden Bareketek pok ngomong. Kumaha? Culutan salatna tah kumaha? Eta mah teu salah maneh. Rek nulutan kuas lanceuk maneh. Sok mangga, tapi mun henteu ge nya oyahna. Cek Aki Otong nanya deui ka Raden Bareketek. Da bisi itu. Sigana teh pernah aya anu hianat kana janjina ka Aki Otong teh. Mohon bade diturut Aki Otong. Hatur nuhun tos ngadamangkeun abi. Hatur nuhun pisan. Hatur nuhun tinggal sampean abi tos kawas sabihar-sabihar deui. Cek Raden Bareketek maena teh bari seuri belengeh-belengeh ka arah Aki Otong. Nah tuh hari kitu mah syukur atuh. Pokona mah cek Aki Otong bari cengkat nangtung maena teh ngomong bari tutunjuk ka Raden Barakatak oge ka Raden Bareketek. Pokoknya mah mayanya doan kudu nyumpunan salat eta kana janjina. Awas lamun misalna hianat mal diantep ku Aki mah. Ya tah murid Aki nu bakal ngeksekusinya eta mah lamun misalna mayanya doan dek hianat mah. Cek Aki Otong bari panonna teh katempo samuhurung warna biru pupurilakan. Reuwas atuh eta mah Raden Bareketek oge Raden Barakatak teh. Nenjo panonna Aki Otong ngadak-adak hurung warna biru kawaseun warna biru pupurilakan. Caang katempona teh ku Raden Bareketek oge ku Raden Barakatak. Mohon mahianat.
mah yanat abi sareng daya abi mah nyai nyai nya ki mah ya abi sareng raka mah yanat mah rek tobat mah ngalakukeun kajahatan deui mah babangsa deui mah cek Raden Berketek oge Raden Barakatak nembalan kos kitu ka Ki Otong. Ya syukur atuh ai kitu mah ai kitu mah geus malana teh geus jadi talobat geus jadi kana jalan benerana mah tah ana mah mana teh malana doan geus daliuk heula kabeneran ya cek Aki Otong mah teh bari mapatkeun kunyem jampean pamakena tukung sila leungeun katuhuna teh dicetrekeun soraan tukung sila eta mah hareupeun Aki Otong ngadak-ngadak aya jodog hiji tapina dah iya kasih Aki kasih karesep Aki ya tukung sila Aki Otong teh diuk dina jodog eta teh Raden Barakatak warga Raden Barketek ruas nempo naon anu geus kajadian bieu teh panonna kawas anu rek coplok sarua si ebot oge ruas geningan sakti pisan ieu nu ngaranna Aki Otong teh Aki hade sugan teh rek naon bisa gitu hade pisan Aki ecek si ebot mah teh ngomong kituna teh ditukangeun Aki Otong anu geus diuk mainan nembal ka si ebot Kang Conya atuh yang ebot Kang Co Aki mah nah bisa lah badan jajal Aki sulap ya mah ada bisa Aki ujug si Raden Barketek gitu nate bari rada ngerondang nempok nate Raden Barakatak sarua ngomong kos gitu halus pisan Aki bisa gitu ajarkeun ka abi angkat murid lagi cek Raden Barakatak ngadon ngomong kos gitu sanggeus ngadenge Raden Barakatak ngomong kos gitu Aki Otong teh kerung mainna teh bari tuluy nembal ka Raden Barakatak teu bisa ieu mah ilmu kieu mah ulah moal eta mah uli we solangan uli kata mah jajan solangan dah kudu bisa nah tama Aki mah mengajarkan ilmu kamalannya oke mengajarkan ilmu silat keun dialurik solangan we malahnya bisa na gitu nyenggeus dak Aki oge kasih ujang ebot ge henteu merekeun ilmu silat tahan teu atuh cek Aki Otong bari ngomong gitu nate diuk naja jodog tukung sila mah nate ngaluarkeun tina pesak ku siwel bako ningan Aki Otong teh ngaluarkeun bako moale tapi beda ieu mah henteu sarua henteu kawas anu sok biasa dikenyot ku Mang Suminta guruna saebod Aki bersembako moale oge ningan hade euy
Tapi anda kalau abi hayang ngabako kita can menang ku si emak. Aduh, mau na. Ulah bakal tuh jang. Masih kena 12 tahun mah. Ulah waka ngudut maneh teh. Kewe atuh 3 tahun deui lah. Geus 15 tahun maneh ngudut mah. Ayeuna mah ngiring bingah we. Intina mah ngiring laos. Anggap we aki ngudut kieu teh. Maneh keur ngudut bako ge. Lecek aki otong bari seuri. Kituna teh nungtungan ngomongna. Tah gitu pemirsa, waktosna seep. Pemirsa, dag urang tunda heula ngeunaan ebod jago tanjakan dinten ayeuna. Enjing urang petepang dangu deui. Sareng sim kuring mang oleh dina dongeng Sunda anu genah mernah tur tumanina. Tong hilap kanu nuju damel, tong hilap tong wantun-wantun ngaliwat salat lohor kayaknya. Salat nu sanes oge. Asar, boh maghrib, boh subuh kedah dilakonan. Ambeh berkah hirup urang teh bagja dunya akhirat. Yuk pemirsa. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga.